warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun sadayana, tepangkeun wastapun Cynthia Putri Patuli. Jadi aya rencangan abdi nyaeta Farmasi Putri Sadah sareng Nalar Azahra. Dinten ayeuna aran sadayana bade ngalaksanakeun kagiatan sanurut di sekolah nyaeta ka Jogja. Jadi oge arurang bade ngupload kagiatan-kagiatan salami arurang di Jogja. Wilujeng nyaksa nih. Di Masjid Al-Ghafani tadi masih aing ngomong Masjid Joglokan. Udah ningali sampai istirahat kanggo salat. Saat Isya jam Magrib. Nalar. Nalar. Ayah, aing si aing mandi dulu ketemu si Hana mana. Ada Hana. Nah, Isya Hana. Kira rencangan abi. Yoger rencangan abi. Hai hai. Hai. Hai heula tuh. Hai oi, hai. Oi. Pita. Nuju di perjalanan mana? Bade kacatina. Pang di Candi Borobudur. Dadah. Betulan simpul anu badai di tukang. Jadi tinggalan jadi kayak nyusulnya dadah. Laki tiketnya. Oke, terima kasih. Alhamdulillah. Foto di sana. Alis eh. Ayeuna bade mulai masuk atas masuk dicek tiket. Terus ayeuna bade ka tempat Candi Borobudur. Tapi ayeuna ke sesi-sesi foto-foto. Ayeuna tos tepi di Candi Borobudur. Jujur ada riweuh ngapain. We'll be right back.
Nah, arurang aya di Museum Kapal Samudera Raksa. Hayang ningga kalau pernah yang nasaran. Kenapa yang... dek halebet? Dadah. Oke, di klip videonya. Bye bye. I still think of you too. If only you knew. When I'm feeling a bit down and I wanna pull through, I look over your photograph and I think how much I miss you. I miss you. I wish I knew what I was, 'cause I don't have a clue. I just need to work out some way of getting me to you. 'Cause I'll never find love like ours out here in a million years. A million years. My location unknown, trying to find a way back home to you again. Gotta get back to you, gotta get back to you. My location unknown, trying to find a way back home to you again. Gotta get back to you, gotta get back to you. Para botan bumi.
beberapa di gambar erupsi Merapi anu aya tanggal 5 November 2015. Salajengna aya gambar atawa foto erupsi Merapi. Jogja Air Fortune Resto. Tuh, mau makannya diantar. Sunset guys. Alhamdulillah ada chance sedaya. Terus pergi tepi ke kegiatan tempat terakhir. Hilak di like-nya. Di komen. Anu sae jeung di subrek. Bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.